Cabe mahal kudu ditungguan wae ieu. Kos. Heeh, urang-urang bere jurus sulap teh nya. Heeh. Ya kenal Jack eh. Ah, iya mang keur ditunggu wae, ieu mah bari ngabuburit. Lain ngarah teu jenuh teuing. Naon kumaha mang? Urang boga sulap sia euy. Bisa kitu mana, Bos? Ya, gampang. Kieu sok, kieu tah. Oh, cing, Kieu sok. kieu sukuna kieu. Kumaha? Kalungna bus ka dieu. Oh, ka dieu. Ayo. Sebelah deui ka dieu tah. Oh, kieu. Ah, kitu tah. Eh, anjing, anjing, anjing. Ah, sia kumaha ieu? Ay, kumaha? Tuh aya urut mita mana? Itu. Aya jelema anjir dia. Wani-wanianan sia. Hai, Asa sa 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 eh reuwas. Keur naon maneh di dieu? Keur nongkrong, Bos. Ah, teu apal di dieu ka kawasan aing. Ceban lah. Oh, Keur nanggung-nanggungna ya bos, asli bos. Bos, oh, Keur bos. nanggung bos. Ngan Ceban ngan aya goceng. Eh, ceban lah bos. Goceng bae, goceng Nanggung. bae. Ah, Ka goceng atuh. ceban lah bos. Ah, aing mah euy. Boro cek kuat bos, nanggung bos, nanggung bos. Jadi nang nginjem. Ah, mung. Hah? Sama eh. Yang dia. Itu aya urut mita mana? Mana? Itu. Ngomong we urut pikasieun, ku urut mitoha sieun sia mah. Ceng, hayu. Ayo. Oh, si anjing. Kela tuh, dagoan. Ah, maneh mah kos eh. Ongkoh hayu, tapi ninggalkeun. Aing capek ngudag teh tadi. Ay sugan aing itu geus ngilu. Kita tadi teh numpah. Ah, bebengok sia. Aduh. Rek ka mana sih Ceng geus make helm? Piknik atuh. Aing hayang piknik atuh. Tapi aing hayang ngajaran mau motor, ah mung dibonceng wae. Ya, bisa. Geus bisa can kana motor. Ku acan. Cing sok atuh gerak kieu. Kontakeun tah. Sok atuh tumpakan. Heuh pencet etana starter. Ah, teu hurung-hurung anjing. Barang teh. Ieu na. Har si goblok geuning bisa. Kos. Euy, Bisa teu nginum kopi tapi tungtungna ulah ah. Ulah ah. Heeh. Ieu. Gampang eta. Cing sok. Sok. Tah.